Bismillahirrahmanirrahim. Masih kene nyarioskeun murad bet kitab Tuhfatul Athfal. Salajengna lebet kana bet bi khomsatin min ba di asrin romsuha fikil mihadzal baiti qad dhamantuha. Bahwa dina ieu bete musonib nguatan huruf ikhfa anu tadi indal fadili di luhur anu sasesana huruf teh tadi dihitung aya 15 tadina ieu bet mah dikuatan pi khumsatin dina 5 min ba di asrin sabada 10. Tah jadi maksud dina ieu bet teh bahwa huruf ikhfa teh sadayana aya 15 pikil mihadzal baiti qodo domantuha anu mana ieu anu 15 teh engke dipayun rek dicaritakeun dina tiap-tiap mimiti kalimah kitu engke dipayunnya. Ngan saheulaanan dina ieu bet mah bahwa huruf ihfa teh sadayana aya 15. Wallahu a'lam bissawab.